antrian nih pakaian nih. Ngopi lagi lah. Nggak ada mal kopi hidung, hiji. Maka. Duh. Ternyata cash eung. Tiasa ngangge kiuris tuh. Oh, tiasa. Iya, kiurisna. Iya atasnya di kiuris kali. Oh, mohon mana? Nah, gini ngangge kiuris padahal warungnya asa agung. Mohon di dia teh kaleresan sok nyarana kacis ageung janten tara aya pangsulan di matak ku abi disadiakeun kioris ami abi teribet. Oh gitu abi tos bayarnya jantos kopinanya